gitunya lumayan dibahas teh dina sesi 2 teh naon cara meminjam dan menabung. Modul sabariji modul 2 nya ibu masih kene aremut pirakunya atau silap deui. Aya nama cobi perwakilannya sawai anu berani berpendapat ku abi diapresiasi kayak orang apresiasi sangan ya bu. Cobi ayeuna dugikeun mengapa kita perlu menabung, kunaon orang kedah menabung sareng hal naon wae anu mata kedah janten pertimbangan sebelum orang memutuskan meminjam atau napi berhutang atau napi hal-hal naon wae anu kedah diemutan sarta acan urang nantoskeun bade namut sok bade kusaha sok mangga Ibu Eti mangga iya sih mangga anjeun teh nuhun kenapa orang kedah menabung leres kamu jagi leres masa tua leres terus kamu usaha leres pisan ibu pinter terus ayeuna halan wae ibu nu jantan kedah jantan pertimbangan cik sok muhun kamu namut artos tempat meminjam leres terus pengembalianana aduh pinter kurang pasihan tepuk mantul untuk Ibu Eti. Abi di aba-abanya masih kan emut masih tepuk mantul mantap betul. Ayeuna nya urang lengkapi walaran anu tadi bilih kirang bilih masih kene kirang cobi ayeuna mah urang nonton film sasarangan nya nonton film sasarangan kunaon urang kedah menabung sareng hal wae nu kedah dipertimbangkeun sateu acan namut sateu acan berhutang ge ayeuna tingali nya ka dieu. Nah, iya ibu, video namun katawis di bangga, untuk nah nuli pangker mah tingali atuh, buka buku pintar, nanya buku pintar narana, nah pira aku tuh nyana buku pintar halaman 61 cermat meminjam dan menabung, ya, leres eta. Tah tulisan eta teh sami anu diucapkeun ku bulueu dina video ieu nya mohon katos. Nah aya mah urang tinggal diregepkeun ku sadayana. Tok urang tingali. Menabunglah secara terencana untuk memenuhi kebutuhan tertentu, misalnya untuk mengumpulkan modal usaha. Dan yang tidak kalah penting, pilihlah tempat menabung yang paling menguntungkan kita. Bila kita sampai terpaksa berutang, rencanakanlah utang secara cermat. Pinjamlah uang hanya untuk memenuhi kebutuhan, bukan keinginan. Gunakan tabungan yang ada lebih dulu sebelum memutuskan berutang. Dan sesuaikanlah jumlah utang dengan kemampuan kita untuk membayarnya kembali. Pikirkan juga bagaimana cara kita membayar cicilan yang nanti.
Bandingkan dan pilihlah tempat meminjam dengan total pengembalian yang paling murah dan sesuai dengan pola pendapatan kita. Tah, dan gitu nya. Filmnya rame artinya iya mah video berharga, video penting. Dan kumaha cenah ibu hasilna teh? Nuka tangkap ku ibu tina film we atanapi tina buku pintarna kumaha? Sarmat meminjam dan menabung teh kumaha? Nah, leres margi nya urang mah teu terang kapayun teh bakal kumaha. Danten nabung teh diperuntukkan kamu bilih aya kejadian darurat. Nah, bilih naon wae entah eta panyawat atau napi kecelakaan kan temunya tah eta teh bakal ketemu lagi ku cara naon nabung nya terus jangan naon beres sisihkan. Nah, paling urang gaduh pendapatan teh sisihkeun kamu nabung misalkan langsungnya tina pendapatan teh kiranya atuh sisihkeun 1.000 atau 2.000 mah nya kamu nabung. Misalkan hari anjing teh ibu teh ngoret kenging 30.000 nah, cik atunya 2.000 1.000 wae mah tabungkeun tong teh kenging di naon di imam sadaya nanya tadi aja insya Allah lah kami nabung mah kita aya jaminan naon jaminan kapayuna bilih aya naon wae nya salajengna pami bade nabung teh kedah direncanakeun nya pilih tempatna ulah sagawaya kan ayeuna mah seueur anu nawisan tabungan itu ieu ulah percanten urang survei heula leres teu ieu tempat teh gitu nya salajengna anu terakhir mah pami urang bade namut bade berhutang urang kedah ngehutang kumaha carana urang ngeuwihkeun manyer eta hutang sesuaikeun sareng pendapatan urang nya ulah namut saenakna bal 200 juta ari pendapatan han teu cekap ka kanggo kahirupan saeudeung oge cekap misalkan tah teu kayak gitu urang ningali heula pendapatan ini pendapatan misalkan sekian. Nah, kitana orang bade namut sabaraha nya kantoskeun kitu nya. Nah, lamun jelas nama urang tingali brosur. Nya, uninga brosur aya tuh hiji nya di si ibu teh. Begitu brosur teh di dieu aya. Tingali urang tingali brosur halaman 5 dugi ka genep nya tingali. Brosur halaman 5 wika genap tuh cenah gambar panggilnya rame. Biasakan menabung dengan disiplin biar sedikit asal rutin tuh terus ibu Lili tadi oge didugikeun. Biasakeun nabung meskipun mung kasaran 500 sadinten teh naon penting mah rutin nabung istiqomahnya komitmen urang teh kedah nabung misalkan. Terus jika perlu berutang rencanakan dengan matang tuh pami orang tos teu naon penghasilan tos teu cekap teu gaduh naon deui caleun misalkan terus urang teh kedah namut eta teh kudu direncanakeun sing mateng nya ulah sagawayahna tadi teh tempatna cara pengembalianana nya terus jaminanana naon dan sebagainya nya kita kena rencanakeun. Terus tinggal di oge brosur 8 wika 10 nya 8 dah tips menabung. Tentukan tujuan menabung. Nah, misalkan ibu salah tadi teh ibu Rini bade nabung kanggo usaha nya periogi 5 juta. Rencanakeun teh ayeuna nanti kedah gaduh 5 juta. Nah, kintena dibagi per hari sabaraha. Rencanakeun kitu nya gaduh tujuan. Terus buatlah rencana menabung untuk mencapai tujuan. Nah, kan tadi tujuan teh kanggo usaha. Nah, kedah gitu. Sisihkan uang untuk tabungan sejak awal. Bukan menunggu
sisa pengeluaran. Nah kebiasaan orang mana nabung teh ngantosan sesanya, terus meser tempe, pecin, misalkan katel dan sebagainya nya. Aya sesana meureun tabungkeun teu mah nya teu nabung teh kayak gitu. Aya mah pas orang kenging setoran di si bapak kenging misalkan 50.000 sisihkeun 5.000 aya mah jang naon jang nabung nya diajar ya nama. Terus tuh nabung mah teu kedah banyak, nu penting mah rutin sedikit punten ibu sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Penting kenapa 500 per hari oke kan nya, lamun samingon kan lumayan 2.500, lamun sabulan tos 13.000 kira rampung lah sekiannya lumayan tuh. Nah terus cara membuka tabungan untuk bapak kumaha, nah di dia mah aya melalui bank, aya koperasi, benten kumaha pami ka bank mah ibu tunjukkeun identitas diri nya canak KTP, KK dan sebagainya bapakna merentang gaduh SIM anak eta teh sebagai identitas diri. Terus kesian formulir disadiakeun ku saku banyak engke di aya. Nah benten teh kedah mayar restoran awalna misalkan 500.000 bayar heula. Nah terus koperasi kumaha sami menunjukkan identitas diri tadi KTP, KK dan sebagainya. Terus mengisi formulir sami, membayar simpanan pokok akan menjadi anggota tuh sami, misalkan simpanan wajibna rupi-rupi kumaha kebijakan tapi kumaha katang pesan koperasi aya 25.000 misalkan 5.000 aya kumaha koperasi nanya. Terus dina brosur 10 pertimbangan sebelum berutang tuh nah tingali nya aya brosurna tuh aya didinya tingali bari nu ka dieu mah gitu mah. Nu ka hiji namu teh pinjam teh hanya untuk kebutuhan bukan keinginannya. Ieu mah namu artos 5 juta kamu naon kamu nyetok rokok si bapak aduh teu kenging nya kebutuhan we misalkan kamu pengayaan non pangan misal beras tanapi naon meser bumi misalkan kata napi isi-isina kamu kebutuhan misalkan kasur dan sebagainya nya kamu barangkali sekolah eta mah. Terus pami aya gunakan tabungan atau aset terlebih dahulu tuh. Pami aya mah teu kedah namut anggo heula aset tapi tabungan nya mun nabung mah kitu teu kedah namut anggo heula eta tabungan. Pami teu gaduh tabungan terus gaduh tanah anggo heula eta asetnya teu kengokan namut lah lumayan nya berharga eta teh. Nah terus pinjam sesuai kemampuan ya tingali pendapatan kondisi orang sakumaha kondisi ekonomi nya. Terus pilih tempat meminjam dengan total pengembalian terkecil. Tah kan ayeuna maksudnya tempat lembaga keuangan kanggo namu teh aya operasi perbankan, bank emok dan sebagainya nya tangtos dibelah ku kuninga. Tah ayeuna mah mangalah ku ibu cermati kintana lembaga mana anu masihan pinjaman tapi ngauwihkeunana alit misalkannya tuh. Nah pilih waktu pengembalian sesuai pola pendapatan. Nah lamun si bapak gajina tiap bulan tanggal 1 misalkan sok uwihkeunna teh berarti ka bank teh misalkan kaping 2 na sampai kaping 5 temennya kumaha pendapatan si bapak. Nah itu mainnya katos perilaku teu kartosnya eta tadi getos jelas di awal eta mah nya ieu mah mengulas itu mainnya. Nah ayeuna mah urang latihan di mana latihan di bumi nya latihan di bumi. Nah janten ibu-ibu abdi nyamutan informasi atau napi pelajaran nu didugikeun di awal dugi ka akhir teh bakal karaos manfaatna pami diamalkeun dina ka nya ya salidinten ibu karaos teh pisan manfaatna pami ku ibu diamalkeun lah bakal karaos pisan manfaatna teh nya.
Tah ayeuna mah tos we urang latihan sarana kumaha ayeuna nyaranak buku pintar sadayana nyenak nyenak. Nah buka buku pintarna halaman 22 bisa 23 aya mohon buku pintar eta leres tah anu ieu buku pintar halaman 22 dugi ka 23 aya ya nya latihan 2A angkot cenanya. Nah, merencanakan utang dengan hati-hati. Ibu Yanti mau mulai usaha jualan pisang goreng dan seterusnya nya. Awas aku ibu teh sim tamat. Nah, kade ieu nya daungkeun ibu, daungkeun heula ka dieu. Pilih dan lingkari jawaban yang tepat di bawah ini nya. Kade emut-emut. Pilih dan lingkari jawaban anu tepat cek ibu kerjakeun nya. Misalkan ya contoh nih, apakah Ibu Yanti perlu meminjam uang? Nah, tina cerita ieu teh aya soalna aya 5 nomor hiji, apakah Ibu Yanti perlu meminjam uang? Jawabanna aya 3 pilihan. Nah, misalkan tidak, atau tidak, tanah kumaha ibu-ibu nu tangtos sore ibu laras kantun pilih lingkari 2 seterusnya sami 3 teras sami. Nomor 5 misalkan kemanakah Ibu Yanti sebutnya meminjam? Saya pilihan A, B, C sami pilih lingkari. Nah iya eusian ku ibu-ibu sadayana nya eusian masing-masingnya diajar masing-masing aos heula kade soalna sasih payun sanak urang pariosnya. Nah, dening kita katinggal oh si ibu ieu mah berarti paham ya naon sesi 2 kamari teh cara meminjam dan menabung tehnya. Itu nah ayeuna mah urang tangtosnya di awal ke akhir saatos diajar mengendalikan keuangan, kumaha carana mengelola keuangan, mengelola hutang dan menabung. Nah, tangtos urang teh perlu terang sarana oge meningkatkan pendapatan kumaha dan jadi diulangi satu orang diajar tadi mengelola keuangan, mengelola hutang, kumaha carana menabung, orang perlu terang oge kumaha carana meningkatkan pendapatan, kumaha carana terang memulai usaha terus ibu tuh mulai usaha kayaknya jantan sesi salajengna insya Allah panginten peminta ewan sasi payun bulan Oktober leres sesi Oktober kaping 20 jam sabaraha? Nah, jam 8 atunya. Jam 8 tempatna bagian di bumi Ibu Rita leres. Nah, diulangi sasi payun bulan Oktober kaping 20 jam 8 tempatnya di bumi Ibu Rita urang ngabahas kumaha carana memulai usaha ketangkem. Nah orang siapkan di ayeuna ulah hilap nu tadi soal isian. Nah sasi payun mah urang diajar kumaha carana memulai usahanya. Nah, hadir ayeuna alhamdulillah hadir sadayana kade sasi payun diantos kedah hadir supados terang kumaha carana mulai usaha gitu nya. Teu kayak ngilap buku pintar dicanak deui nya. Dicanak sadayana hiji ewang. Kade kantos dibaginya canak hiji ewang tos fotokopi. Nah, gitu panjang di awal lebih ke akhir pembahasan sesi 2 alhamdulillahnya tos jantre alhamdulillahnya ibu-ibu dugi ka wah jika ayeuna mah jadi berubahnya atur nuhun kana kasumpinganana panjenengan tos aluangkeun waktosna tina aluangkeun tina kasibukanana mudah-mudahan janten pahala ibu-ibu sadayana amin. Mudah-mudahan kesayangan ibu-ibu dongkap ka ieu tempat dicatat sebagai amal ibadah ku Allah Subhanahu wa taala amin. Atuh lepatna murni isim kuring di diri abdi hapuntenna ibu-ibu atuh
sanesna mah tangtos disahat di Gusti Allah Subhanahu wa taala nya. Urang tutup pertemuan ieu sesarangan subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ibu-ibu.